Bismillahirrahmanirrahim. Haturan ka Bapa abdi nuhunkeun diwalian sareng ditikahkeun meget nu jenengana Adi Ding Rusmana di mas kawinan ti anjeuna ku perhiasan emas abotna 14 gram dibayar kontan. Abdi nyanggakeun ka Bapa kanggo nikahkeunana. Bismillahirrahmanirrahim. Ya Diding Rusmana bin Bawi, Bapa nikahkeun anjeun ka putri Bapa anu nami Sintia Eka Risdiani di mas kawinan ku emas 14 gram ti anjeun dibayar kontan. Abdi nampi nikahna Sintia Eka Risdiani putri Bapa kanggo diri abdi kalian nganggo mas kawin emas 14 gram dibayar kontan.